Ti isuk loba gawe teh kakarak nyeuseuh wayah kieu. Ah, dasar. Geus kacida hirup teh. Kakarak nyeuseuh tuh. Ningali eueuh nu mah nyeuseuhkeun komo utama ting ka mana mah. Keur naon Suha? Keur nyeuseuh teh tacan nyeuseuhan tuh. Make sabun teh teh nyeuseuh teh. Atuh nya make matak ngabudah oge teh make sabun mah ngabudah atuh. Eta we meni ledok kitu. Pantas di sawah. Oh, tos di sawah naon ka sawah teh? Jadi artis. Jadi artis. Heeh tuh. Oh, seueur penonton. Oh, lain seueur di penggemar ge seueur Suha mah di sawah teh. Tuh. Jadi artis teh ti jam sabaraha konserna? Di jam 6 sampai jam 12. Oh, bayaran? Bayaran 50 juta. Aduh, bisa nyieun gedong atuh 50 juta mah. Nona opat. Teu gogorolong. Lalumpatan. Oh, lalumpatan. Ka irigasi. Sakitu ge alhamdulillah. Heeh. Bersyukur. Matak ge ulah nanyakeun nona sabaraha juta. Aing ngaranna konser di sawah mah atuh. Eueuh duitan. Anu eta we nya wegah palebah nongeng. Ah, hayang hayang ulah nonggeng mah nangkarak we na kasur. Jabanding suku ateu tuh tingalikeun tah konser teh tuh. Tingali tah ieu kuat karieu tah. Ieu teh kacida ateuna ieu teh. Jaram eta teh. Oh, jaram. Tapi wayahna we da butuh duit. Heeh, bener. Tuh ieu ledok ieu tuh tingali tuh. Suha keun wae ledok mah asal ulah ledok ku dosa we. Wah, ledok ku dosa puguh Suha teh ledok ku dosa kudu ngeuneuh-ngeuneuh ke sawah batur tuh. Ya keun bae da dititah ngeuneuh-ngeuneuh oge. Ieu tuh. Ih, ampun. Tuh. Kalau kieu ieu teh dosa dosa teh gede mun ngeuneuh-ngeuneuh sawah batur, misalkan sawah Nah, nu batur. penting mah asal ulah ngeuneuh-ngeuneuh. Naon nya? Salaki batur. Tah eta. Aya mah erek Suha mah. Ulah ngeuneuh-ngeuneuh salaki batur. Suha mah erek aya mah. Ngeunah ngeuneuh-ngeuneuh salaki batur teh ngala duitna. Cek saha ngeunah-ngeunah we dipentung mah. Ya, jeung dipentung kamari oge rek ngeuneuh-ngeuneuh tukang balor keur katingali huluna we mungkul. Aduh, di mana tah? Di jalan ieu teh nu rek ka lapang Kartika geuning, gede milik Suha mah. Hanya langsung we nya dibukakeun panon teh kieu we meureun. Yeh, lain dibukakeun deui. Dina lempang kieu jadi kieu we da ningali anu kieu tah. Aduh. Ari balon dicekelan, handap dicekelan. Dicekelan huluna mungkul. Aduh. Kaduhung ah teu ningali. Ai panyasuha teh balon ngapung. Ai teh nu keur nyepeng titit. Lain nu nyepeng hulu. Oh, nya hulu palebah hulu eta lah Oh, nyepeng huluan huluna. we. Oh. Balon dikieukeun tah. Si hibar. Oh, Suha anu ngompol bari nyekel balon gitu nya. Anu ngompol nyekel hulu. Ih. Nya pan leungeunna ka handap. Anu hiji kana tengah, anu hiji ka luhur. Oh, posisina teh. Heeh. Nya ku Suha teh ditingali we beureum nya Ah, eta mah daresep. rejeki tingali we ku Suha mah da teu boga. Can. Resep teu. Ledok. Ledok. Oh, kabodas-bodasan hideung. Oh, Huluna teh. Abi ge resep ari kanu hideung mah. Eh, kan sekutang anu utama eueuh. Ayo ah utama rek ka itu.